Abah Diki bukan niatku sajati, Abah Diki calon nomor hiji. Ayo pilih dina wakosna nomor hiji Hadir Juara. Abah Diki mungkin ngajadi payung agung di Wangunsari. Ayo singkir babarengan Hadir Juara sate kadar. Abah Diki di nomor hiji, pilihan kurang anu tos pasti. Pilih calon nu amanah Wangunsari sangkan tumanuna. Hajat kurang salarea kenang tuken papayungna. Ulah hilap dina wakosna nomor hiji Hadir Juara. Cunduk waktu lukes tangtu ngahijikan aspirasi. Hayu dulur babarengan lahiji pikeun ngabukti. Mumule lembur nu urang sangkan merenah tumanina. Wangunsari nami desana, yudukung calon kadesna. Abah Diki boga niatmu sajati, Abah Diki calon nomor hiji. Ayo pilih dina wakosna nomor hiji Hadir Juara. Abah Diki mungkin ngajadi payung agung di Wangunsari. Ayo singkir babarengan Hadir Juara sate kadar. Abah Diki di nomor hiji, pilihan kurang anu tos pasti. Pilih calon nu amanah Wangunsari sangkan tumanuna. Abah Diki mungkin ngajadi payung agung di Wangunsari. Ayo singkir babarengan Hadir Juara sate kadar. Abah Diki di nomor hiji, pilihan kurang anu tos pasti. Pilih calon nu amanah Wangunsari sangkan tumanuna. Hajat kurang salarea kenang tuken papayungna. Ulah hilap dina wakosna nomor hiji Hadir Juara.